Action. Mang, saya hirup tiga loba duit euy. Atuh heueuh anjing aing mah loba duit teh kawas sia aing mah duit loba kana butuh heueuh anjing sia emang sia susah salilana goblok. Banyak. Ih, aing mah mobil ge 5 anjing teh nyombong aing mah. Mobil naon? Aing mah nu di batur mahal. Bajai boga aing mah. Mikrolet boga aing mah tah hiji 1000 aya aing mah. Patut gitu mobil teh. Ih, sia mah. Eta teh mobil kenang-kenangan masa lalu aing mah teu kabeureung ku aing. Esnya digawe naon gitu, Mang? Sia mah nanyakeun masalah ka aing mah atuh gampang aing mah digawe mah. Nipuan we nipuan jelema aing mah teh lah. Nu penting mah kumaha we akal-akalan anu duit aing mah anjing nu penting senang goblok. Heeh, kuat sia anjing susah we saumur-umur goblok sia mah edan sia mah. Kumaha, Mang? Well, itu.